Bugia. Sing ayak manfaatna kangge daerah urang ieu sadayana. Sing bugia. Wayana kehadiran guruna sadayana ieu daerah jadi makmur. Sentosa gamalipah Rabbil Nawi. Amin. Ya Allah ya Rabbil Amin. Mangga. Aturan pangersana guru urang sadayana Kiai Haji Dede Akbar Surya Kawangi waktu setelah tepat ninggalkan. Tola suci Al-Qur'an mohon sadayana anu ngupingkeun waler Allah siap sadayana di komandoan ku panangan abdi ningal kana panangan abdi kieu Allah nah pas ngeupeul berhenti siap ibu nu dipengker siap apunten ka pengkeran ya siap bismillahirrahmanirrahim haja
sugan we aya nu mah. Proyek Pak Ustad. Raos jadi Ustad mah, Bu. Halo. Araraya. Hoyong Muninga gelar Ustad naon? Usaha Tara anak deres. Nah gitu. Ustad mah usaha nate tinu maot. Ustad ATM. Artos tinu. Nah, tuh. Darumasanya. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah. Mudah-mudahan sababiah urang ngumpul ngariung dina ieu tempat ngajadikeun saksi dina danget ayeuna urang saja takdiman wa takriman. Ngagungkeun ngamulyakeun Kanjeng Rasul anu dimulyakeun ku Allah melalui wasilah kemerdekaan Indonesia. Mudah-mudahan Pak, Ibu, ya sadayana ninggal ka dieu, Pak. Saacan merdeka mah, Pak. Aki uyut urang ripuh teu bisa kieu. Baheula mah hayang ngumpul kieu teh cilaka. Anu aya bahkan nyawa jadi taruhanana. Bu, teu kaop dugikeun ka para pejuang pahlawan Indonesia anu aya di Bandung. Muhammad Toha ngancurkeun gudang amunisi anu paling gede di Indonesia. Eta gudang anu aya di Balai Endah, anu aya di Dayeuhkolot. Eta untuk pemasok khusus Jawa Barat di ngawitan Banten sampai ka Brebes. Paingan Bu, pejuang-pejuang anu aya di tatar Sunda khususna di Bandung. Teu bisa ngelehkeun Walanda kusabab amunisi senjatana kacida lobana. Akhirna para pejuang Pak berusaha 12 orang ngaliang tepikeun ka pucungul di tengah gudang. Bingung rek ngangkutan eta amunisi jeung sanjata. Teu bisa beres sapoe dua poe bawa sabulan ge teu beres kusabab kacida lobana. Pak punten. Ia keur pepeling, keur itibar, keur kurang sadayana. Apa yang terjadi? Kusabab bingung ngangkutan, Muhammad Toha ngancurkeun dirina, ngabeledukeun eta gudang amunisi anu kacida badagna, tepikeun ka nyawana perlaya, bahkan jasadna tepikeun ka ayeuna, teu kapenak. Urang mah tinggal menikmati nana kemerdekaan ieu. Alhamdulillah. Lamun mah teu dimanfaatkeun kana perkara anu sae kacida rugi. Rugina. Komo lamun mah nyawa beak tapi can nyeun karya keur Indonesia cilaka. Hei pamuda, aya pamuda aya? Aya. Cung barudak aya, barudak aya? Aya. Pamudi aya aya? Aya. Nini-nini? Aya. Aya di dieu nini-nini. Aya mah garulis. Ieu tos garaduh cang oge ieu. Aya janda tadi dia. Mana? Simbah kudu saengalna. Amin. Hei, pamuda. Entong ngerasa maneh ngora keneh cu urang teh bakal mati pamuda pamudi entong ngerasa maneh masih keneh ngora urang teh bakal maot wayahna manfaatkeun waktu sangkan berguna komo nyeun karya sehingga orang tua negara bahkan daerah bangga ku urang sadayana. Urang teh bakal maot. Yo. Geuning maot ngadodoho. Bari sok di poho-poho. Salatullah salamullah ala Toha Rasulullah salat
Tepaduli nini nini tepaduli aki aki pemuda rejeng pemudi sadayana bakal salat. Salim wa barik. Bu, ibu araraya, geningan tepaduli nini nini, tepaduli aki aki, pemuda bahkan pemudi sadayana bakal ma, bakal mati. Yo, halo, siap siap sadayana siap. Yo, mumpung hirup ia pepeling ti abdi amanat di Kanjeng Rasul dina hadis anu sahihna. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah, kumaha saur Kanjeng Rasul? Ya saya di zamanun ala ummati ya firruna minal ulama wal fuqaha. Deh di akhir zaman mah jalma-jalma anu hariruh ngajauhan ti para ulama jeung ahli fikih. Aih. Aih. Aya di dalam aya. Bakal mah cilaka. Kumaha lamun tos ngajarauhan ti para ulama jeung ahli fikih? Kapungkur mah murang kali kurang pas korojol ka aram dunya. Biasana mah sepuh sok sumping ka ustad. Ustad, aya naon? Murang kali tos korojol ka alam dunya. Alam dunya cik nyuhun ke nami senameh barokah. Kamu murang kali? Da bingung ustad ya da loba anu datang. Nanti sakomplek aya kana saratusna. Nama tos beak. Akhir nama nanya eta ustad. Cik senasaha nami carogena. Mang Abas. Oh Mang Abas oke. Okay. Ari bojo saha? Cekokom. Geus we hijikeun Mang Abas. Ujung cekokom jadi bas. Aya nu kitu di dia aya. Aya. Oh, Mang Abas aya Mang Abas. Aya. Sorry bas. Cekokom aya. Aya. Sorry kom. Hapunten. Tak kitu baheula mah teu weleh sautak saeutik sumping ka us. So. Koceak dengek aya anu kasurupan ka saha ka ustad budak hayang dibere ngaran ameh barokah sumping ka saha ka ustad aya nu gering teu cager-cager hayang doa sumping ka saha rieut saeutik ieu senarek ngajual tanah supaya tareh laku sumping ka saha oh kitu salaki teu balik-balik wae pagawean musih bae ka saha ka ustad wae. Aya di dieu tukang musuh aya. Mana jelema na? Aya. Lanjutkan. Aya. Kan bae da bosen mangke ge bakal maot. Sugan keur nyekel usuk. Dikuncrung kana balong. Jadi upan lauk. Geuning sukrianing pekara saeutik-saeutik sumping ka us. Aya nu maot. Sumping ka saha? Ya, didoakeun hayang usaha. Jawab sadayana. Jawab sadayana. Sok sautak saeutik sumping ka us. Ka ustad, bahkan peuting kocak dengek aya anu ngajuru datang ka saha? Ustad. Karena hayang teuing. Hah? Ustad, da itu. Aya ibu-ibu 50 tahun rek ngajuru. Ngadangkah wekin dipedol ketinggal oh lila tuh keluar-keluar ditilik-tilik ayah sirah lah oh ayah sirah nah dipedol gorowok inung nah ini kan wain dipedol kore
sing lain sirah dan sing horek. Nah, oleh teh nu seuri makanna lamun arek ngajuru buru-buru dicukur heula. Bisi disangka sirah pun tak kitu. Nek bahara yang teuing ari ngajuru mah datang ka bid ka bidan. Ustaz daek kitu. Kamu 50 tahun tadi di mana? Dahara yang lain. Ayah nukar saat ini yang menayang ngababar. Pada porojor ke alam dunia. Ditulungan daik mua. Kudu kabir. Tung ka ustad wae. Dahara yang lain. Sini buhak. Tak geningan gitu. Siap sadayana siap. Makana cilaka lamun geus jauh ti ulama jeung ahli fikih ye. Kade tong nyapirakeun ka ulama kajengan, ustad kiai di wilayah setempat ku sabab kaancam saur Kanjeng Nabi. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Lamun mah jauh komo tepikeun ka ngewa kaajengan, bahaya ku Allah bakal dibere musibah anu teu ka hati ku akal. Kahiji barokah tina rezekina bakal dicabut. Usaha nama usaha tapi teu berkah. Hoyong teu berkah hoyong. Amin. Teu hararoyong. Ibu caroge gaduh gaji 20 juta. 20 juta teu teu nyesa. Bea kumuda anu kahiji belekan wae teu cager-cager. Anu kadua lehoan wae teu cager-cager. Anu kasapuluh mencret teu cager-cager. Bapak na embe yang moal nanolong. Bea ku gering jeung panyakit nu kitu cirina teu barok. Tah gara-gara kenapa jadi tidak berkah rezeki? Karena jauh dari ulama dan ahli fikih. Orang tua dulu mampu pak di saat mengantarkan anaknya untuk menitipkan ngaji dengan orang tuanya datang ijab kabul dengan ajengan dengan ustaz. Ustaz, nitip anak saya didik, biarkan dalam urusan rezeki untuk makan dan biaya listriknya insya Allah saya pikirkan. Anu kitu baheula mah tah cik ibu-ibu di darieu. Lamun nitipkeun marurang kalih ngaos sok dijajak tara ka ustadna. Sok. Bari nyarak beas henteu. Da baheula mah bari nyarak beas. Bari ngekelek hayam jeung nuntun doma. Di dieu aya nu kitu teu aya. Aya. Hararayan. Tah. Sing kuat. Kuduna mah kitu. Wayahna lamun jauh ti ulama jeung ahli fikih komo tepikeun ka ngewa. Wayahna lamun barokah tina rezeki bakal dicabut. Anu kadua ibu jeung bapa ieu anu sami hadir. Yo. Lamun mah jauh ti ulama jeung ahli fikih cilaka. Allah bakal mumpibakeun perkara nu teu ka harti ku akal musibah. Naon? Di wilayah ieu bakal dibere pamimpin anu teu adil. Dulur-dulur nama dibagi kabeh PKH. Nah, ari anu teu wawuh mah teu dibere PKH. Aya nu kitu di dia aya. Aya. Nah, gorohok jiga nu teu kabagean. Teu kabagean. Hoyong. Anu hayang kabagian PKH sarua jeung ngadoa hayang miskin. Cung anu hayang miskin cung. Nah tadi pangtarik dan nuna panggung. Atuh mudah-mudahan urang sanaya mah sing balaleuh. Nya sing ber sing berkah kitu tah. Anu katiluna ieu singkat wae ibu sareng bapak. Lamun mah jauh ti ulama jeung ahli fikih wayahna sia. Lamun jauh ti ustad, Allah bakal mumpibakeun tilu perkara anu katiluna. Ya rujung minat dunya bigoiri iman. Kaluar ti alam dunya maot ngarana teu mawa iman jeung Islam. Naudzubil. Kitu tah. Hoyong maot teu mawa nikmat iman jeung Islam hoyong. Lamun alim bapak ibu he Pak RT aya Pak RT aya. Mana Pak RT na? Nah, urang doakeun ku sadayana Pak RT sing panjang umur amin. Amin. Sing sehat amin. Amin. Sing tepikeun ka akhir zaman amin. Kabeh ngaranaot RT culang cileung sorangan. Bingung sadaya aing ngomong batur.
Wios, RT gitu Wios. Bingung sana. Jadi hoyong panjang umur, pendek umur. Hoyong baro. Syaratna barokah kade ulah jauh di ulama. Komo kersa sepertos anu name ngabring yo sasarengan solawat. Solawatan. Siap kurang solawatan sadayana siap. Siap solawatan, siap solawatan. Sarang sadaya ci punten-punten ibu-ibu heula ibu-ibu heula halo ibu halo hoyong ibu seueur atos hoyong carogena gajihna ageung siap tapi mun ageung si bapa sok kawin deui ih alim makana kana naik aya ci ibu-ibu heula ibu-ibu heula bapa-bapa jep sholatullah salamullah laki-laki cu Pak RT awas tong ngerakeun dewek teh awas ye harga diri laki-laki tong eleh sorak ku awe siap laki-laki siap siap merdeka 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 tarik euy ku merdeka lobaan kieu mah da Pak RT diri imahna mah sieun ku pamajikan eleh ku pamajikan mah lantas Pak RT sieun ku bojo tongku borah RT dewek ke sieun ku pamajikan tukar teuing boga ilmu naon eta awewe pamajikan bisa ngaleuleuskeun anu heuras bisa ngaleumaehkeun anu bisa ngahirupkeun anu paeh tukar teuing boga ilmu naon eta oh siap pamegat laki-laki semuanya bareng laki-laki semuanya siap yang perempuan berhenti dulu sholatullah salamullah rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibi sadayana sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibi itu geningan alhamdulillah hadirin sadayana anu hadir saur Kanjeng Nabi sing saha jalma anu maca solawat ka kami sakali maka Allah bakal mere rahmat ka anjeuna anu maca 10 rahmat lamun mah saha wae jalma na maca solawat ka kami 10 saur Kanjeng Nabi Allah baris mere rahmat 100 ka anjeuna saur Kanjeng Nabi saha wae jalma anu maca solawat ka kami 100 kali saur Kanjeng Nabi Allah bakal mere rahmat ka manehanna 1000 alhamdulillah terus saur Kanjeng Nabi saha wae jalma anu maca solawat ka kami 1000 pantas keur manehanna tempatna pasti di surga alhamdulillah yo anu terakhir terakhir di abdi kalarasan abdi di antos deui di cangkring ieu teh panggung kadua wiosnya dilajengkeun ke ku kidalang yo nya pamugi kidalang oge sing panjang umur amin tepikeun ka kiamat amin meh maturan si RT duaan cenah cileukeun duaan bari catur we meureun kieu wios Pak RT aya baturna nya kalem yo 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 anu terakhir kade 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 nu terakhir kade sing getol ka masing sing dae ka mas bantuan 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 nucan sholat buruk sholat bantuan atau bantuan siap nucan sholat buruk sholat nucan ke masjid buruk ke masjid itu tah siap ke masjid siap siap ta
tapi wayahna meh sumanget masjid pinuh ku jamaah kade anu adan kudu anu lora entong aki-aki amat bagian korang iya iya sok ayah nu adan didi aki-aki ayah adan teh langsung pupujian sok aya pupujian di dieu sok ending umat aya nu kitu di dieu aya cik sadayana tuh ending umat. Anu pardu mana nu bener iya eta aki-aki ngesapuluh balikan anu datang ke masjid diganti pujianana lain eling-eling umat deui diganti eling-eling umat umat teu eling aduh di akhirna di absen ku aki-aki supaya meh aya nu berjamaah RG ka dieu euy RW aja RW aja ya. Mana Pak RW yo aja ya. Si Abah sing mareng Abah didoakeun sing panjang yuswa sami amin karunya RT ngaduaan baturan sing tepikeun ka poe kiamah panjang umur bari sehat siapa RW geuningan kita hey kade ulah jauh ka di masjid kudu daek ka masjid naon sababna eueuh ka era lamun hirupna teu deukeut ka masjid teu naek ka masjid ari maot disolatkeunana di masjid eueuh ka era aneh ayeuna mah pinuh keneh pos rona daripada masjid aya nu adan Allahu akbar Sana nu adan teh kalau kagok kitibra jika aya nu marene aya nu kitu aya aya ai caroge ibu sok kitu banyur nu kitu mah digaskeun pertama ingkang tadi sieus bagus teh tah kitu kalakah cicing di imah teh ka masjid di WA dina grup hayu euy urang kumpul di pos gape siap brah jadi adanan di pos mah aya nu kitu di dia aya aya astagfirullahaladzim di Manado anu musuh aya nu gapeh aya padahal mah teu sadar anu bareuk gapeh tara panjang umur sok pendek umur sok tingali anu gapeh modat modat aya nu kitu aya aya modat salah miceun nepakan tarang minimalna tekok tarangna berarti loba salah micen kartu nepakan tanah tinggal ini ntar kok Pak Inatong di bagian berada yang besok eleh wae enak konsultasi alhamdulillah gitu tak kade ya nucan sholat buruk nucan ngaji buruk nucan ka masjid buruk ka nah gitu berarti heh ujang ya abdi di kota kuninga kuda henteu kuda apal henteu kumaha sorak kuda tah aya kuda na kadinya kadieu yo kuda lamun nuju narik penumpang aya mobil didit didit kasih si moal kuda moal tetep we jalan nya tah saperti lamun aya bapak-bapak aya nu adan Allahu Akbar Allahu Akbar teu irit ka masjid berarti sarua jeung jelema
Eta bapak meniwani budak. Iya budak saya. Ha. Lamun mah yo. Neng gelis ah. Ibu. Aya nu cerewet kacaroge. Nyarekan wae. Aya kitu teh sarua jeung entok sia. Betul? Berarti lamun ningali si bapak dicarekan ku mah. Tas nguruskeunan haji. Tah si mah teh sarua jeung keluarga kita. Mah. Ah, didoakeun we pokona mah barokah ngaji ibu-ibu makin salehah. Amin. Atuh mudah-mudahan sadayana anu sami hadir sing ditakdirkeun tiasa ini ka Mekah. Amin. Atuh tiasa jaro ka Kanjeng Nabi ka kota Madinah. Tiasa oge tawaf dina ka tiasa sa'i antara sofa sareng mar. Uih kenti tanah suci pulang ke lemur bisa kabeli saw bapak-bapak alhamdulillah barokah mudah-mudahan bojo na oke tam narepeh tambah soleh suri RT mah amin sana semangat alhamdulillahirobbil tah kitu atu-atu urang tutup ayeuna mah mudah-mudahan ieu sing jadi saksi aya hiji riwayat hiji hiji dongeng ningal ka dieu sadayana ningal ka dieu Bu halo halo ada yang cantik ada mah abi kasep teu aya nu teu nyebut kasep berarti lolo bogoh ka abi henteu dua uing geh henteu harayang Bu Pak yo di akhirat aya hiji jalma ditakdirkeun ku Allah kudu dilelapkeun kana neraka kusabab hirupna pinuh ku maksiat diajak ngaji hoream diajak shalawatan hoream diajak berjamaah hoream diajak musyrik hayu diajak gapleh sing tarik atuh diajak gapleh mah hayu diajak musyrik mah hayu ah sia ditakdirkeun di akhirat kudu dilelepkeun kana neraka Pak tiba-tiba Kanjeng Ram Kanjeng Nabi sumping sumping nyamperkeun bari ngaluarkeun kertas saca sacuwir dina sapuna disimpen dina timbangan amal anu sae apa yang terjadi Pak heh halo halo gara-gara sacuwir kertas disimpen dina timbangan belah katuhu amal anu hade tiba-tiba anu tadina berat kana kagorengan kana kamaksiatan tiba-tiba pas disimpen kertas sacuwir jadi ngagejreng jadi berat kana kahadean Kanjeng Nabi ditaros ya Rasul naon eta kertas teh saur Kanjeng Rasul ieu jalma di alam dunya na salila hirupna pernah maca selawat ka kami sakali barokah maca selawat sakali jadi sababiah eta jalma kenging syafaat Kanjeng Nabi barokah maca selawat makana kudu rajin sholawat isuk-isuk sholawatan berang-berang sholawatan sore-sore sholawatan peting oge eta sing kejadian sare peting ayo weh sholawatan ngan saacan bobo maca heula sholawatan gitu siap kurang tutup ku sholawat siap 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 sadayana siap punten tati heula sadayana nyuhunkeun tati siap berdiri siap Pak RW Pak RT sadayana anu hadir mohon berdiri sangatu oh berdiri heula sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika
Alhamdulillah. Mangga calik deui. Alhamdulillah. Tah satos calik tinggal ka dieu sadayana. Halo. Halo. Biasa tinggal ka dieu sadayana. Bu, Bapak sadaya. Angkat panangan sadayana kieukeun. Hei. Angkat sadayana Pak RT, Pak RW anu icalan di warung. Angkat. Atos ngangkat. Ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.